Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki kita menjadi orang yang baik. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menginginkan hambanya baik, maka Allah permudah untuk melaksanakan amal soleh. Nah, mudah-mudahan setiap amal yang kita lakukan itu tergolong amal soleh, yang mudah-mudahan ini bisa memuliakan kita kelak di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan insyaallah pada malam yang penuh dengan kebahagiaan ini, kita akan sama-sama mengkaji, mempelajari, dan mudah-mudahan dengan taufik Allah kita bisa mengamalkannya. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin ukhra, di dalam riwayat yang lain, al-muradu mimma la ya'lamun, yang dimaksud dengan kalimat wa mimma la ya'lamun adalah ma khalaqallahu ta'ala fis samai wal ardi wal jibali wal bihari. Maksudnya segala sesuatu yang tidak diketahui artinya oleh makhluk Allah, oleh manusia khususnya, tidak ada yang tahu kecuali Allah. Maka oleh ahli tafsir disampaikan bahwa yang dimaksud dengan sesuatu yang tidak diketahui adalah ma, sesuatu khalaqo, telah Allah ciptakan. Khalaqallahu ta'ala, khalaqo, telah menciptakan siapa Allah ta'ala, Allah ta'ala bis samai, di langit, wal ardi, dan di bumi, wal jibali wal bihari, di gunung dan di lautan. Artinya ini bagian daripada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ini menjadi dalil adanya Allah Subhanahu wa ta'ala, dalil sifat wujud, wujudu hadhil makhluqat. Makhlukat itu adalah ciptaan-ciptaan Allah. Di sini disampaikan langit dan bumi, gunung dan laut. Cek urang mah nu garardena. Jadi mewakili dari sekian banyak ciptaan Allah. Maka inilah yang memuliakan Nabi Adam alaihi salam. Allah berikan ilmu pengetahuan. Ini yang menjadi kemuliaan. Maka kalau ingin mulia dunia akhirat, maka dengan ilmu, sebagaimana Rasul bersabda, man arada dunya wa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Dunia dengan ilmu, kemudian akhirat dengan ilmu. Kalau mau dua-duanya dengan ilmu, itu sudah nas hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sebetulnya musuh di dalam diri yang paling besar itu adalah kebodohan. Jadi kalau orang tidak cari ilmu, berarti memelihara musuh terbesar di dalam diri. Maka ada ulama yang kunut najilah, mungkin kemarin pernah dimasyhurkan di sini ya, diamalkan ketika terjadi virus corona, bukan virus, mehrada gaya, virus corona, yang mudah-mudahan terus membaik ya Pak ya. Alhamdulillah. Ini Pak buah kesabaran. Kalau Allah nggak kasih sabar, mungkin ceritanya akan berbeda. Maka wal sabru tusayyirul abida mulukan.
Jadi kesabaran itu akan menjadikan seseorang yang tadinya orang biasa menjadi orang luar biasa. Itu dengan kesabaran, karena li'anal abda bisabrihi yanalu mayurid, kata Syekh Nawawi Banten. Jadi sesungguhnya seorang hamba dengan kesabarannya maka akan berhasil maksud yang diharapkan. Ya, jadi alhamdulillah kita sebab sabar, Allah kasih kita sabar sehingga kita bisa melalui dengan baik. Nah, jadi ini dalil daripada adanya Allah Subhanahu wa taala. Wa dzukira fi tafsirin akhara. Wa dzukira, dan disebutkan fi tafsirin akhara li Syekhil Wahidi, karya Syekh Al-Wahidi. Inna Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala khalaqa alfa nau'in. Allah itu menciptakan alfa nau'in, 1000 macam, 1000 warna, minal hayawanat, daripada macam-macam binatang. Dia ada 1000 jenis. Kemudian dikatakan pasitu mi'atin minal alfi fil bahri, 600 jenis tuh daripada 1000 tersebut, fil bahri, di mana? Di lautan, 600 jenis. Dan itu belum habis, Pak ya. Itu dengan keserakahan, ya bisa dikatakan serakah, Pak. Kalau ada negara lain masuk ke daerah kita, itu katanya ngambil apa? Ya, isi laut, kemudian lauknya sampai kecolongan sekian, wah berapa ribu ton itu yang diambil. Numbungah mah nunggu septi isu kue. Duka menang, duka hentenya. Itu mah ngisi waktu ya. Betul nggak? Ada yang hobi mancing. Dan bisa dicarek, sok. Abri naik angkot, ini ngobrol meren tepuguh-puguh, supir teh ngobrol, non curhat, non namina teh curhat ke penumpang, nggak tahu siapa saya ada penumpang, namanya juga nggak kenal. Pak, orang mah daripada teu mancing mending teu dahar. Guling gitu, oh Pak, karena minggu mah teu narik, pan minggu teh rame sewa teh kan bae, abdi mah dicarekan pamajikan. Kan baik, cina diulah-ulah ke urang mah mangkat hobi. Man ahabba syai'a bahwa abduhu. Barang siapa yang mencintai sesuatu, maka dia menjadi hambanya. Dulu Batu Ali, secara asal, gila ya orang. Ku Allah ya tadi bere resep syahwat. Mantak inna syahwata tusayyiru mulukan abidan. Sabalikna, kalau orang mengikuti syahwatnya maka akan menjatuhkan martabat seseorang. Yang tadinya raja jadi hamba, yang tadinya hamba jadi raja kalau sabar. Itu Batu Ali sampai miliaran, tetap benar itu apa cuman berita wae. Tapi ada orang punten Pak lagi buang hajat Pak, itu jatuh Pak. Apanya itu? Batunya meureun logor, aku malah cerita jatuh Pak ke kloset. Itu dicari Pak, disedot Pak. Entah itu loh mah mau kapanggih teh atuh jeung maneh-manehna. Jadi Bapak itu sampai begitu, ada yang cerita ke saya. Kalau nggak salah punten tukang sedot cinja cerita, Pak mending ieu mah cenah. Ieu mah cenah aya jelema murag tapi ka diteangan disedot. Kapanggih teh henteu. Udah kumaha neanganana tuh Pak. Meureunnan batunya mahal, kayaknya begitu. Itu kan sampai begitu kan. Ketika seseorang diberikan rasa cinta itu akan seperti itu. Beh dia nambung eleh awewe resep kembang. Itu kembang beda warna, beda harga. Beda salembar, beda harga. Itu cinta. Mancing habis waktu seneng. Meh teh era teh meuli. Sakilo meuli 25.000. Datang ka imah meuli loba teuing ku pamajikanna dijual. Meuli 25.000 ku pamajikanna jual 15.000. Rugi sabaraha? 10.000 nya tina sakilo jual 3 kilo.
Kamana lauk dijual pada mau kada sabar jual 15. Aduh, kunaon Pak? Lumayan Pak, menang mancing dijual mah tuh boga 45.000 ieu teh. Padahal mah rugi 30.000. Aya ceuk pamajikanana mah kade nu boga manuk ngabohong ka pamajikan. Sabaraha aya manuk 200 pira oge. Oh. Padahal 2.000 bahasa 2.000 teh 2 juta ya. Padahal 2 juta. Pamajik salakina nyaba. Aya nu nawar 500 dibikeun ku pamajikanna. Kunaon dibikeun? Boga untung sabaraha? Kamana manuk dijual Pak? Oh dijual, tapi dah untung Pak. Untung sabaraha 300 dijual sabaraha 500 pada rugi 18. Geus kieu dari ripuh atuh aya ngabohong mah. Mesti kumaha ge riweuh. Jadi kalau udah Allah kasih suka, enggak bisa nyari. Iya mah dicuri, dicolong banyak, tapi habis-habis. Saya hampir 8 tahun Pak, kurang lebih jadi mufassirin, ahli pasar Pak. Saya lama di pasar, bulak-balik ke pasar. Eta aya tukang pindang aral Pak, ya namanya dagangnya kadang-kadang. Aduh, cenah aya mah pindang hese. Lain cing teh ceum siga nu melak wae atuh. Jadi pusing nanti siga nu manehna melak, manehna maraban gitu tah. Kahartinya lamun ayeuna manehna melak di laut, manehna nu maraban, terus pusing eueuh laut, kaharti. Ya mamaraban teu komo melak, aral asa teu kaharti. Heunya cenah lain kitu urang dagang. Tah, ieu jelema teh ieu. Geus nyalahan pamikiranna nyalahan. Bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam juga ya nyoba pengen ngasih makan ikan bakatku beunghar Pak. Maraban teh maraban lauk teh di mana? Di laut bakatku beunghar. Geus disiapkeun Pak sarapan untuk ikan. Can ge beres marab karena ge marab beres, can ge uwi lauk teh geus skala luhur deui. Subhanallah kawasan Allah. Eta teh karek sarupa jenis teripan laletik kunaon bisa ngagulingkeun kapal sarerea eta sarek sajenis ya ya Allah dikatakan 600 jenis dari 1000 itu ada di mana? Iya fil bahri di lautan teu seep-seep ayeuna ku bageurna Allah bangkena dihalalkeun. Lamun teu dihalalkeun mah atuh riweuh dagang lauk. Beureun geus meunang lauk teh buru-buru balik. Bisi naon? Bisi paeh pan di laut teh teu sadinten dua dinten pan minggonan bulanan saurna teh. Dieskan dengan ilmu yang Allah berikan begitu indahnya Allah. Ngeunah tah lauk bangkena oge pan gitu. Jeung hargana leuwih murah, sok meuli lauk mah yang murah nu paeh. Mata sok dipisahkan ke tukang lauk melina lohor Pak jam 11 pan saya 8 tahun Pak. Jadinya Pak cenah ieu mah murah paehnya. Apa sawarukna urang dapal nu hirup rada beda duka 4.000 duka 3.000. Teh ku Allah sudah diatur sedemikian rupa. Mata khut ikan di laut bangkenya halal. Simetnya nu halal deh simet sareng lah coba lamun simet bangkena haram wah asnu dagang simet kamana itu tukang simet itu cenah keur merik naon simet da meureun kudu harirup ngajualna tapi ku Allah dihalalkeun dipermudah ku Allah salahnya ini belum cerita yang lain nikmat Allah baru sebagian kecil. Kemudian wa arba'u mi'atin fil bahri wa arba'atu mi'atin fil bahri 400 sisanya ya fil bahri di daratan. Berarti seueuran keneh di mana? Di laut. Dan juga dunia ini 3/4 adalah air, iya, lautan. Dan katanya semakin hari semakin mencair.
Saurna Jakarta itu semakin tahun semakin tenggelam. Saur ilmu, ya ilmu apa, geologi, karena mencair katanya. Pantoharol pasad fil bari wal bahri bima kasabat aidin nas. Dan usok ngarugrugkeun ngaliangan ngabongkar teh bukan binatang, manusia. Tak aya bahasa dahareun kada demes. Embe stres ku jelema mah daunna diala. Buahna diala eta kulit sampe kuat diasakan dikeuman sapoe sapeuting. Dicabean ngeuna. Mentak lieureun orang Jepang mah. Sok sapinter-pinterna Jepang bisa nyieun mobil, bisa nyieun kapal, moal bisa ngasupkeun oncom kana. Bingung orang Jepang ini bagaimana masukinnya, ini disuntik. Terus ora suntik. Nu nyieun lagi sieun disuntik. Si emak-emak teh nya bisa memasukkan gula ieu kumaha carana? Nancepkeun bisa jadi buti. Sampo teh pan kari naon? Kari nancepkeun. Orang Jepang mah sakolana ge lila atuh, Pak. Orang Jepang mah mun teu berhasil sakolana, teu berhasil maehan maneh bunuh diri. Di urang mah henteu, gagal menta ka batur. Mending menta ngalah nu batur. Ampun. Aduh, cau teh saminggu deui asa. Dicang saminggu deui teh eueuh. Alhamdulillah. Tanu kitu teh sakir. Sakir teh jalma bersyukur kepada Allah di mana-mana eueuh. Mun syakur mah di mana-mana bersyukur menang. Dibere cau, alhamdulillah syakur. Syakir mah luar biasa. Nu boga nu urang jadi eueuh. Alhamdulillah. Hese eta mah. Bingungan itu di kita kan udah Allah kasih. Nanti kula protes, Pak, kenapa sih orang Indonesia itu bisanya bikin kereta kan ya? Saya lihat kereta yang Jakarta Bandung, Pak. Saya kan hampir bulan ini aja hampir 3 kali saya mondar-mandir di Cipularang. Kemarin 1,5 jam penting karek pulang. Dan ningalikeun ilmu ya yang Allah kasihkan kepada manusia itu bikin jembatan bisa begitu rapi buat kereta. Orang mah pan ningalikeun unggulnya. Orang Islam mah ningalikeun we nya. Asana teh urang teh mereka tuh lebih hebat dari kita kan? Pasti ada yang berpikir begitu. Tapi nanti dulu, Pak. Kenapa bukan kita sih yang buat kapal, yang buat kereta, kapal selam? Mending di luar negeri mah katanya kapal kereta tuh udah ke bawah tanah, ke bawah keun laut. Ih uyuhan ada orang mah moal waninya. Kajian teu jadi. Bener tuh. Sieun eueuh loangna. Sieun eueuh liangna aing geus sieun teu kaluar pan urang mah gitu. Ternyata Allah itu pengen kita hamba Allah yang taat itu nikmat di dunia. Teu kudu capek nyieun motor, teu kudu nganjuk we nganjuk. Mane kudu pusing-pusing mikiran motor atuh moal ka pikiran, moal ka otakan. Mikiran gawe ge urang mah. Mikiran hirup oge mun sok hayang-hayang bisa teu kudu. Kan punten mereka yang buat kapal, mereka yang buat mobil, mereka yang buat motor, sepeda dan sebagainya mah urang mah kari naik we. Nya sok ayeuna yang berangkat haji alhamdulillah kan sudah mulai lagi. Teu kudu sibuk mikiran kapal, teu kudu.